بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم قال صلي و رحم اللهم الله تعالى وانفعنا بعلومهم امين يا الله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد الا حضره النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم على ال وصحبه وازواجه و ذريته والانبياء والمرسلين wa ulai wa suari wa sulihina wa jam malikatil wa laru syabul qari ajilani wa hususan laru syedin nabi baqi wa umar wa usmana wa alih radiyallahu anhum wa laru masyid nipa kitab sulamuna wa raq wa usulim wa kuruhim wa siya wal mu'minina wa mu'minat wa muslimin wa muslimat al-ahiyyai minhum wal amwats lahumul fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين لنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم رحمة الله كتاب سنة وراق بابو وحكمها Babu kodoya ya tabab dinmerrteken pirang-pirang kodih wah kami hajang pirang-pirang hukumnaqiyah Mahtamamashida zatihi Jarro baiinaum kodiatan wakhobarmahtam Mari prekara kalam ihtamala anu narima pantes yma asko kana bener, Jng bohong lzatihi karena zat na yekmak jaro eta berjalan ymak. Ba naum diantara na ulama kodyatan kanangaran kodiiyah o khobaro jeung kanangaran kalam khobar. sumal kodoya yang dahum krismanistiyaun Hamliatun wasani. Suma kodoya tulu Ari pirang-pirang kodiah yang dahulu-munggu ulama mantek Kismani eta ya dua bagiansartiyaun nya eta kodiahsartiya hamliaun jeung kodiah hamlih Wasani jeung Ari anu kaduana nyatana kodiah hamlih kulliaun eta aya kodiah humlih kuliah Sysiaun jeung aya kodiah dan hum hamliyah sahsiyah tun sahsiyatun wal awalu imma musawwarun wa imma muhmalu wal awalu jeng ari anu kahiji nyai kodiyah syartiah. eh wal awalu jeng ari anu kahiji maksudna hamliyah kuliyah didinya tina hamliyah hamliyah kuliah te imma musawwarun anu muwaoh wa imam mumalun jing ab anu mumal mumalah Hai jadi koiah H Munggu ulama mantek aya2 nuka hija kodiah sartihanuka kedua naik koiah hamliah koiah hamliah ka bagi kalau bagian aya qiah hamliah kuliah jeung ayaah qiah hamliahsasi Imaknan untuk Kodiah hamliyah kuliah, oke kalau bagi dua dari ayat kodiah hamliyah kuliah musyawarah, aya kodiah hamliyah kuliah muhmal, muhmalah. Wasuru kulian wajuzian yura wa arbaun aqsamuhu hay Was suru je areengaran sur Kulian kanangaran sur kuli waju ian jeng kanengaran ku juziuro eta dikanyaken Yesur. Warbangun jeng eta opat Akkssa Muhu Ari pirang bawah bagian anak Yesur Hai Sujaro dinasa kira-kira berjalan Yesur. Ima bi kulin au bi badin au bila syaiin walai sabadin au sibhin jala. Ima bi kulin boh mangkai lapad kul au bi badin atau mangkai lapad badun. Ba'd, lapad kulun atau badun au bila atau kumangkai lapad la. Au bila shai'in au atau kumangkai lapad la She walai sa jeng lapad la esa wa laisa ba'din yang lafad laisa ba'din au jala tawaku anunya anu nyarupaan azat sur anu jelas au sibihin atawa ku anu nyarupaan ya azat sur jala anu jelas ya anu nyarupaan wa kullu mujabatun wasalibah fahiya idzan ila samani aibah aibah wa kulluha jeung ari qodiyah mujabatun eta ya anu mujabah wasalibah je ayah anu salibah pahi taqiyah mujabah paattariqiah izandina nalika gitu atau dinamang Senning mujibah jeng salibah deh Ilat samamani Kanadapan Ayahh eta anu balik samanwal a walu jeungng Ari anukahhi jina yang Almo yahu fiham liati dindi Hamliah wa ahiru je air lapan anu panri Almahmuliaanetamahmuauwiyah kalawan sarwa wain Allah -um je la mumah je lamun nyata dikuman non ta Quran wa Allahng la dikuman ta, ta pihakdina kodi atau wa gantung ke ta pi naik kodi kohuqi mate gesna nyata dikuman tansanyanya natiah tuhtakiahsrtiah Watan qsimu jeng nari maka bagi koiahstiah Aidon ila syartiyatan mutasilah wa misluha syartiyatun munfasilah Wa tanko si mujik nari bagi kodiah syartiyah Aidon kau nyakitu dahi Ila syartiyatain Kana kodiah syartiyah mutasilah Ila mutasilah Wa misluha jeng ari Pantaran mutasilah Syartiyatun ari syartiyah munfasilah Asyartiyah mutasil asyartiyah syartiyah pasil juz'ahu ma muqaddamun wa tali amma bayanu dzatil lil ittisali juz'ahu ari juzna mutasilah jeung munpasilah muqaddamun eta muqaddam wa tali jeung tali amma bayanu dzatil amma bayanu Iti soli anapun ari penjelasanan akodeyah anu mutasilah ma eta kodeyah au jabat anu ngawajib geni ma tala zumal juz aini karena silih mistina juz dua ma au jabat tala zumal juz aini wadatul infisoli soli ini wadatul infisoli soli ari kodeyah anu munfasilah dunamai ini ma eta eh barita ayaah kamangmangan mayeta berkara aujabat anuga wajib genimak huron kansila sil lalakon alalawanan Baaha diantara jujur dua asaamuha Ari pirang-pirang wa -pirang bagian koiah syt manfaila salah satu neayaatilu fatu olama tak buat dinya ho ke salah manumanu Ma, mani ujamin au Halloween au huma wahwal hakikiul akhshu lama. mani ujam nyata nuka cegah ku jama ku kumpul nyata nuka cegah kumpul mani ujamin in nyata nuka cegah kumpul au Halloween atau wa anu kacegah ku kosong uma atawamani jeng khuluwahwajeng Arimani jeng, ari jeng khulutelhaqietau bangsa hakekat alkhas alkhosu anu luwih tangduk palama anu kudu apal Anjen kalaugatnya kita Sula munawaroun fittina kudi wonoh walam biswamin